Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana saha Muhammad ibnul Ala hadasana sahabu Usama an Buraid bin Abdillah an Abi Burdah an Abi Musa radhiyallahu anhu qala abi kuntu bukti kami eta ingdan Nabi sallallahu alaihi wasallam disandingan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bari ari Kangjeng Nabi eta nazilun anu lire Nabi bil Ji'ronah di tanah Ji'ronah baina Makkah antarana Makkah wal Madinah sareng Madinah wa ma'hu sareng eta tetep sarta Kangjeng Nabi Bilalun ari Bilal. Pata tuluy datang saan Nabiya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam sarobiun urang Arab Badawi atawa urang Arab Badui urang Arab leuweung. Pakola mangka nyarita itu Arabi ala tunjizu nah henteu ngalunasan anjeun li ka kami makana perkara wa anta anu geus janji anjeun ni ka kami. Faqala Nabi lahu ka itu Arabi absyir kudu bungah anjeun. Faqala itu Arabi qad aksarta nyata geus ngalobakeun anjeun alaya ka kami min absyirin tina ngabubungah. Fa aqbala tuluy madab Nabi ala Abi Musa ka Abi Musa wa Bilal sareng Bilal. Kahai atil godobani sapertikeun tingkah anu ambek. Faqala maka nyarios Kangjeng Nabi ruda kudu nolak anjeun ruda geus nolak itu Arabi al-Basyari al-Busro kana kabungah. Faqbala mangka kudu nyang hareupan anjeun duaan antuma tegasna anjeun duaan kola itu Abi Musa sareng Bilal Qobilna yang hareupan abdi sadaya sumada'a tuluy nyuhunkeun Kangjeng Nabi biqodahin kalawan wadah bihi tetep dina itu qodah maun ari cai. Pagosala tuluy ngumbah Kangjeng Nabi yadaihi kana dua pandangan Nabi wa wajhihi jeung kana raraina Kangjeng Nabi bihi dina itu qodah. Wa maja jeung ngaludahan Kangjeng Nabi bihi dina itu qodah sumaqala tuluy ngadawuh Kangjeng Nabi isroba kudu nginum anjeun duaan minhu tina itu qodah. Wa afrigo jeung nyicikeun anjeun duaan ala wujuhikuma kana pirang-pirang beungeut anjeun duaan. Wa nuhurikuma jeung emun-emunan anjeun duaan. Wa absyiro jeung kudu ngabungahkeun anjeun duaan. Fa khoda tuluy nyepeng itu duanana Abi Musa sareng Bilal. Fa khoda bianya al qodaha kana wadah. Papaala tuluy migawe duanana fanadat tuluy ngageros Ummu Salamah min warois sitri ti tukangeun hahalang an afdila kana yen nyesakeun itu Bilal sareng Abi Musa li ummikuma pikeun indungna itu Abi Musa sareng Bilal. Fa afdala tuluy nyesakeun duanana laha pikeun itu ummu minhu tina itu qodah taifatan kana hiji golongan. Hadasana saya Yaqub bin Ibrahim hadasana saya Ismail hadasana saya Ibnu Jurej qala Ibnu akhbaroni sa'ato Anna Sofwan bin Ya'la bin Umayyah akhbaro itu Sofwan anna Ya'la sanyana Ya'la kana bukti itu Ya'la yaqulu Ya'la laitani hayang teuing kami eta aro ningali kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yunzalu dina waktuna diturunan wahyu sallallahu Kangjeng Nabi qala itu Sofwan fabaina mangka dina waktuna nabiyu ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Ji'ronah eta di tanah Ji'ronah walaihi sareng eta tetep di Kangjeng Nabi saubun ari kain qad udilla nyata geus diiuhan sabina Kangjeng Nabi mahu tetep sartana Kangjeng Nabi pihi dina itu saub nasun ari manusa min asabihi ti pirang-pirang sahabat Nabi ijau ujug-ujug datang huka Nabi sarobiun urang Arab alaihi tetep di itu Arabi jubatun ari jubah mutadommahun anu diurat-aret anu diulas oles atuh bitibi ku minyak. Pakola mangka nyarita itu Arabi ya Rasulullah kayipataro kumaha pendapat anjeun fi rajulin di hiji lalaki ahrama anu ihram itu rajul bi umratin kalawan umroh bi jubatin dina hiji jubah badama dina sabada perkara tudmahu anu diulas tadmahu atuh imah anu ngulas ngoles itu si rajul bitibi ku minyak pasara tuli isara sa Umar ilaya la kaya la biadihi kalawan panangana itu Umar anta'ala kana yen kadieu itu Ya'la paja'a tuluy datang sa Ya'la fadkhala tuluy ngasupkeun itu Ya'la rasahu kana sirahna itu Ya'la Paidan mangka dina nalikana itu idkhal an-nabi ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam muharramul wajhi eta anu semu beureum raraina
Ya gitu ya gitu ya gitu. Ya gitunya. Ya gitu. Ya gitu kumanya. Ieu mah logatna teh ambek. Ya gitu menutupannya. Ambek we nu kaharti mah ya gitu ambek nabi kadalika kana eta saatan dina sawaktu suma surya tuluy dibungahkeun saanhu kangjeng nabi. Pakola nabi ayeuna eta di mana salah di anu yasalu anu nanyakeun itu ladini ka kami anil umrati tina masalah umroh anipan bieu paltu misa tuluy disupri atawa diteangan saha rajul lalaki fautia tuluy didatangkeun sabi tuluy rajul. Pakola mangka nyarios kanjeng Nabi amat toy amat tibu anapun ari sesengi tanda tawa minyak alladzi anu bika tetep di anjeun faksil. Maka kudu ngumah anjeun hukana itu tib salah samarot kalawan tilu pirang-pirang balikan wa ammal jubatu jeung anapun ari jubah fanzi maka kudu ngudar anjeun hakana itu jubah sumasna tuluy kudu migawe anjeun fi umratika dina umroh anjeun kama tasnau sapertikeun yen migawe anjeun fi hajjika dina haji anjeun. Hadasana Musa bin Ismail hadasana Wuhab hadasana saha Ammar bin Yahya an Abbad bin Tamim an Abdullah bin Zaid bin Asim qala itu Abdullah lama afa samang-samangsa ngahartapekeun sallallahu Gusti Allah ala rasulihi ka utusan Allah yaumah Hunain dina waktu poenan Hunain wasama tah ngabagikeun Kangjeng Nabi finnasi di manusia fil muallafati dina anu dibungah ke naon kulubuhum pirang-pirang hatena itu nas walam yuti sareng teu masihan Kangjeng Nabi al ansoro ka sahabat ansor sayan kana naon-naon. Maka anahu mangka kaya-kaya sanyana itu ansor eta wajadu ngambek itu ansor idlam yusib karena henteu meunang hum ka itu ansor naon mah perkara asoba anu meunang itu manasa ka manusa fa khotbah tuluy khutbah Kangjeng Nabi hum ka itu ansor pakola mangka nyarios Kangjeng Nabi ya masyarul ansor alam ajid nah henteu manggihan huwa ari itu ibnu eta laka tetep milik anjeun kami kum karajeun kabeh dulalan kana anu sasar pahada tuluy nuduhkeun kum karajeun kabeh sallallahu Gusti Allah bikalawan kami itu ibnu eta kuntum jeung bukti arajeun kabeh mutafarriqina eta anu pisah-pisah kabeh palapa tuluy ngakurkeun kum karajeun kabeh sallallahu Gusti Allah bikalawan sabab kami wa alatan jeung kana kapakiran bagna tuluy nyugihkeun kami kum karajeun kabeh bagna tuluy nyugihkeun kum karajeun kabeh sallallahu Gusti Allah bikalawan sabab kami ulama qala samang-samang nyarios Kangjeng Nabi sayan kana hiji perkara qalu nyararita itu ansor Allahu ari Gusti Allah wa rasuluhu eta aman anu kapercaya Kangjeng Nabi. Wa qala sa Ibnu Syihab wa qala sa Abu Hurairah anu nyegah itu makum karajeun kabeh lan tujibu kana yen ngajawab karajeun kabeh Rasulullah ka Rasulullah. Qala itu Abdullah ulama qala sama-sama sangadawu Kangjeng Nabi sayan kana hiji perkara qalu ngajawab itu ansor Allah wa Rasuluhu amin. Qala Nabi. Tausi itu lamun teh makara karajeun kabeh kutum tangucap karajeun kabeh kana lapan jitana fi ghazwatil fathi dina perang putu. Papazaa tuluy kaget sakaumuha kaumna itu imro'ah ila Usama jitana geus datang anjeunna ka kami kada kana anu wa kada sareng kana anu atarubauna nah mikari doa aranjeun kabeh aya sahaba kana yen indit sana sumanusa bisa dikalawan domba wal bairi sareng onta wa tadhabuna jeung beraha indit atawa leungit itu ansor bin Nabi sallallahu alaihi wasallam irari halikum kana tudumpakan aranjeun kabeh laulal hijratu lamun mah henteu ari hijrah lakuntu tah yakin bukti kami imro'an eta hiji lalaki hiji jalma minal ansori ti golongan ansor walau salaka jeung lamun teh mangapa sana sumanusa wadian kana hiji jurang wasipan jeung kana rogok atawa jalan gunung dina hiji hukuman min hududillahi masalah tu tah yakin ngambah kami wadial ansor kana jurangna ansor wasimbah jeung kana lolokokna itu ansor al ansoru ari ansor eta syiarun lolokok atawa logat kadua teh rangkep jero siyu rangkep jero sore-sore atau burit di urang rangkep jero koma ngadeg sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khotiban barina khutbah pasna tuluy ngalem Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jeung ari manusa eta disarun rangkep luar anu ari itu emma eta ahlahu ahli aya rangkep jero rangkep luar ari itu Kangjeng Nabi eta inakum sanyana aranjeun kabeh eta satal qauna yakin nibakeun atawa manggihan aranjeun kabeh ba'di dina sabada kami usrotan
kana pamimpin anu milih kana dunia. Pasbiru maka kudu sobar aranjeun Tuluy kabeh nyarios kanjeng Nabi amma sehingga ba'du. yen manggihan aranjeun Hadirin kabeh jika rahimakumullah. kami alal haudi Fa inna dina ma'alaka kami. pastina Ada ngaruksa tadi kana Abdullah bin sakamanu Muhammad, sakobla ada kun Sahih samemeh Sahih aranjeun Sahih kabeh Sahih anaum Sahih sanyana Sahih itu Sahih nas Sahih kanu Sahih eta bukti itu nas ida Kabarani saroko di Anas bin mana-mana Malik maling radhiyallahu pihim anhu qala Anas di itu qala nas saha Anas sarif man anu Musa bin mulia Al-Ansar di taroku golongan tasok Ansar hina nalinggalkeun hafa itu dina nas dina muka itu waktu si ngajadi sarif hartape wa ida saroko jeung di mana-mana maling pihim di itu nas saha Maka dhaifu perkara anu lemah apaan atau anu hartapekeun. miskin aqomu Gusti tasok Allah min ngadekeun aranjeun kabeh hawazin alaihi ka tina itu pirang-pirang dhaif naon ahada kana golongan hukuman hawazin. waladi Maka nafsu pako, maka Muhammadin piko, hari tulis dirina tanda. Muhammad biadihi tetap dina itu Sanabi lagi sallallahu alaihi kekuasaan itu wasallam lagi ya lawan anna Fatimah tiyuti talamun masanya Siti eta Fatimah binta masihan kanjeng Muhammad Nabi rijalan sarokot eta kapirang-pirang maling lalaki itu Fatimah lakoto tu mi'ata tayakin rek kana neuteu kami saratus ya dah minal kana ibili leungeuna tina itu onta. Fatimah Pakulu sumamal maka kumarinda nyarita itu Rasulullah Ansar sallallahu yafir alaihi maka wasallam ngahampura bitil sallallahu Gusti Allah li mar'ah Rasul eta hika awewe utusan Allah fakutinga tuluy diteuk-teuk yuti naon mabari yadaha kanjeng leungeuna Nabi itu Quraisyan imro'ah ka kafir Quraisy rasana aya tuluy tujuh galus ke itu ninggalkeun imro'ah kanjeng Nabi taubataha na kana kami tobatna itu imro'ah pada wasuyukuna dalika bari dina ari sabada pirang-pirang pedang kami sararea tak turu eta ngecelakan itu suyuk min Qala dimain sa tina Aisyah, pirang-pirang fakanat maka betina bukti itu imro'ah tati eta datang itu imro'ah ba'du dina sabada itu ikto. Ba'du Qala dzalika sa Anas pahudisa tuluy dina sabanda dicaritakeun ba'da dzalika atawa dina sabada dicaritaan itu sa ikto. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qala tihim kana kami maqala hajatna itu kana ansor kabutuhna itu imro'ah ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Parsala tuluy Ada ngutus sana kanjeng Nabi Umar al bin ansor ka Khalid, ada ansor sana pajamaah Zuhair, tuluy ada ngumpulkeun sana kanjeng Nabi Asim bin muka Abi itu ansor Utsman, fi qala kubati Abi. dina hiji Ada saum sana Mujasi, min qala adumin Mujasi. tina Ata itu kulit. datang kami Nabi Walam sallallahu alaihi biada wasallam jeung bi teu ahli kawan ninggalkeun dulur lalaki kami kanjeng Nabi atawa teu ngondang putu. kanjeng Nabi Kultu ngucap kami ya Mahun sartana Rasulullah itu ji ansor sudah wa datang kami kata kasaliati anjing itu biahi ansor kalawan dulu Rasulullah. lelaki kami itu Palamma jatama'u karena maka supaya samang-samang ngabeat nerima kumpul itu ansor Nabi koma buka sa Nabi itu sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi Qala Nabi Taha bagus injil atau bagus saha ahlul hijrah eta ahli naon hijrah hadisun bina ari carita kalawan walabu perkara pihak anu tetap nepi dina itu hijrah itu Fakultu maka nyarita kami ala nikah Aisyah kami yang angkut tepat diarajan kana kabeh. naon perkara tubayi Wakola ngabeat anjeun saha huka itu ukoha ahli ul ansor, qala Nabi pirang-pirang tubayi anu ngartina ngabeat ansor. kami huka itu ahli Amal alal Islam usauna kana anapun Islam ari wal pirang-pirang iman wal jihad. pamimpin kami sararea ya Rasulullah Kalau kau itu falam tulis manggihan yaqulu kami maka eta aba teu ngucap ma'bad itu ka aba usaian ma'bad kana ba'du naon-naon dina sabada kitu. wa manasun Wakana yang sareng anapun ari bukti manusia aba minati eta kami sararea hadis satu pang kolot na itu akhwai asnanihim pasal tu tulis nanya eta anu anyar umurna aba itu nas ma'bad. pakolu maka nyarita itu Pakola nas maka nyarios itu aba sodako Rasulullah bener sallallahu sah Rasulullah ka mujasi. Rasulullah Ada sana sama yuti Muhammad bin maparin Abi kanjeng Nabi Quraisy ka bin kafir Abi Quraisy wa bin yatruku jeung Bakar ninggalkeun ada kanjeng sana Nabi saha Al-Fudail bin Sulaiman ada sana maka saha kami Asim bin sararea Abi Utsman wasuyupuna jeung ari pirang-pirang pedang Mujasi kami bin Mas tak turu berangkat eta kami bi Abi kecelakaan itu Ma'bad suyup min dimaihim kalawan tina Abi pirang-pirang Ma'bad getina ila Nabi sallallahu alaihi wasallam liubayyan Di- karena supaya beat kanjeng Nabi ngomong ngabeat gitu teh kanjeng jangan Nabi bodoh. itu Abi Ma'bad alal hijrah Anyar tepat kana hijrah qala Nabi lain ruus Fadot iskaliwat naon al hijratu hijrah li ahliha pikeun ahlina itu hijrah ubayyu ngabeat kami Pakola sa Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ini sanyana kami Kalau eta itu tulis manggihan kami Aba Ma'bad mere kami rijalan ke pirang-pirang lalaki hadisi Pakola anu maka nyarita itu Aba hadisi ahdin ahdin anu anyar zamanna bikuprin kana kupur an mujasi anu sangana itu mujasi jahit datang itu mujasi jari lawan dulu itu mujasi mujahid kami tegasna humka mujahid itu ada sana Muhammad bin Basar ada sana Ahmad sahabat ada sana Tardauna Subhan nah Nabi ketika Basar ridho an rajan mujahid kabeh ayat apa kana yen indit ini sanya kami urut sabil dalam maksud akwal kalawan kalian pirang-pirang harta wa talhamuna jeung indit rajan kabeh di Nabi sartana Nabi sallallahu alaihi wasallam ilari alikum kana la hijrah tata ya hijrah rajan kabeh tetap walakin jihad tetap wallahi mangka demi Allah lama tangqalibuna tuluy kudu berangkat anjeun yakin moal balik arajan kabeh bihi kana itu mah fa in wajadta maka lamun manggihan anjeun sayan kana hiji perkara wa ila jeung lamun teu rojata ta balik lamatan kolibuna yakin moal balik aranjeun kabeh bihi kana itu mana khairun ka alusan mimatina perkara yang kolibuna anu balik itu nas bihi kalawan itu mah qalu itu ansor ya Rasulullah qadrodina nyata geus ridho ka bisararea faqala daya hijrah eta ka itu ansor sa Nabi sallallahu alaihi wasallam satajibuna mislahu kana pantarna itu jauh ada sana saya Ishaq bin Yazid ada sana saya Yahya bin Hamzah manggihan arajeun kabeh usrotan kana pamimpin anu milih kana dunia syadidatan anu banget pasbiru maka kudu sabar arajeun kabeh hatta taqau sehingga yen manggihan arajeun kabeh Allah ta'ala wa rasulullah ka utusan Allah fa ini sanyana kami eta alal haudi tetep dina talaga kami Qala sa'anas falam yasbiru mangka sabar itu ansor ada sana sa Sulaiman bin Harbin ada sana sa Subhan bin Ubed sartana Ubed bin Umar
Pasala tuluy nanyakeun ka Anak sekolah anak selama kana sama-sama sabukti naon yaum Fatimah ka kosama ngabagikeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gona ima kana pirang-pirang gonima baina Quraisyin yafirru eta kabur sa'alun tuluy ambak salan suru sahabat Ansor qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam amma taruduna ayyadhaban nas bidunya wa tadhhabuna bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qulu Ansor bala tenan qala Nabi Fa'amal yaum mangka suwadian ausi bana salah wadian ansor ausi ngadohirkeun salawat Islam kana Islam. Ada sana Sa'ari bin Abdullah ada sana saha budu eta ibadah itu mukmin robar ka pangeranna mukmin hayu susah kira-kira karep itu mukmin. Walakin jihadun tetapi hari jihad wa niat eta teh niat. Nah kakak bisa Hisam bin Zaid bin Anas an Anas radhiyallahu anhu qala Anas makana sama-sama saputi naon yaum mukmin ya taqo tepung sahawazin hawazin qala Nabi innallaha asanya Gusti Allah Nabi sedang tetap serta kanjeng Nabi asratu alafin ada 10 pirang-pirang ribu Allah as-samawat wal ardh wa hiya mangka itu Mekah eta haramun suci biharamillah kalawan nyucikeun Allah ila yaumil qiyamah nepi ka poe kiamat lam tahmila jeung pirang-pirang anu anyar Islam di jalma qabli anu sameme kami wala tahil halal itu mukalian hadin di jalma bari dina sabada kami walam tahlil jeung halal itu mukali pikeun kami Nabi ya masyarul ansor qalu ansor labbaik la yunaffaru ya Rasulullah wa sa'laik labbaik nahnu ari kami eta baina yadaik tetep di antara hareupeun anjeun Panazala tuluy lungsuh sa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi ana ari kami eta Abdullah wa wala yuqdadu jeung teu panazama tuluy ngancurkeun datang kalanana itu Mekah wala yuqtala jeung teu diarit kanjeng Nabi al musyrikuna ka pirang-pirang jalma itu Mekah Faqala tuluy mapari kanjeng Nabi atulaqa ka anu anyar Islam na wal muhajirin jeung ka muhajirin wala jabti jeung teu mapari kanjeng Nabi Ansor ka sahabat Ansor sayan kana saeutik oge faqalu maka nyarita itu Ansor padaan tuluy ngagero kanjeng Nabi hum itu Ansor padakhala tuluy nasup kanjeng Nabi hum itu Ansor bi kubatin isa qala Nabi amat taraduna yadhhab an-nasu bisyat wal bahir wa tadhabu Nabi Rasulillah faqala sa Nabi law salakan nas wadiyan wa salakatin Ansor simban lahtartu tahyakin milih kami simbal Ansor kana jalan kata tuluy repeh kang Nabi sumakola tuluy ngadawu kang Nabi illa hadasani sa Muhammad bin Bashar hadasana sahabu dan hadasana sa Subah qala Subah sami itu kadangu kami Qutadah ka Qutadah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu Anas ya bagus kumpulkeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nasi kaman sahani bin Abbas bimis dihada kalawan pantarna Quraisy sasanya na kaum Quraisy hadis atawa umpamana eta anu anyar zaman jahiliyah itu hadis sahabu Abu Hurairah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam musibah nawa ini sanya na kami aratu eta ngamaksud kami an ajburo kana ieu nambalan kami hum ka itu Quraisy wa ata'allapa jeung ngaresep atawa ngabubungah kami hum ka itu Quraisy amataroduna aya raji'a kana yen balik saha anasu manusa di dunya wa tarjiuna jeung balik aranjeun kabeh bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila buyutikum ka pirang-pirang imah aranjeun kabeh qalu Ansor bala qala Nabi law salakan nasu wadian wa salakatil ansaru si'ban salaktu wadial Ansor au si'bal Ansor Hadasana Qabisoh, hadasana Saha Sufyan, Anil A'mas, An Abi Wa'il, An Abdullah, qala itu Abdullah. Lama kosama sama-sama ngabagikan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kismat tahunen. Karena pembagian Hunen. Qala sa rajulun minal ansor ti ansor. Ma aroda tengah maksud kanjeng Nabi bihaku itu kismah wajah Allah karena Allah. Pada itu tuluy datang kami an Nabi sallallahu alaihi wasallam pa abar tuluy ngabejakeun kami hukan Nabi. Patago ya tuluy robah naon wajhuhu raraina kanjeng Nabi sumakola Nabi. Rahmatullah ari rahmatna Allah ala Musa eta tetep ka Musa Nabi Musa maksudna ieu laqad udhiya yakin nyata geus dipilaraan itu Nabi Musa bi aksara kalawan leuwih loba min hada tinimbang ieu mah pasobaro tuluy sabar itu Nabi Musa hadasana Qutaibah bin Sa'id hadasana Jarir an Mansur an Abi Wa'il an Abdullah radhiyallahu anhu qala Abdullah lama kana sama-sama sabukti naul yaum Hunain perang Hunain atau poenan Hunain asaro milihkeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nasan ka manusa atau maparing kanjeng Nabi al-aqra'a kana onta mi'atan kana 100 bit atuh ngaran eta al-aqra'a ka aqra mi'atan kana 100 minal ibili tina onta wa ata jeung maparing kanjeng Nabi uyainah ka uyainah misal tali kana pantarna itu aqra wa ata jeung maparing kanjeng Nabi nasan ka manusa faqala sarajulun ma uridu teu ngamaksud kanjeng Nabi bihadihil kismah ku ieu babagi naon wajhullah karena Allah Rasul mah babagi teh lain karena Allah cenah eta. Fakultu mangka nyarita kami
La ukhbirunna yakin ngabejakeun nya an kami an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi rahimah muga rahmat sallallahu Gusti Allah Musa ka Nabi Musa. Lain kitu atuh. Rahimah geus ngarahmat sallallahu Gusti Allah Musa ka Nabi Musa. Qad udiya nyata geus dipilaraan itu Nabi Musa bi aksara kalawan leuwih loba min hadza tinimbang ieu emma. Fasabara tuluy sabar itu Nabi Musa. Hadasana Muhammad bin Bashar. Allahu a'lam bissawab.